kaya pakai kacamata juga batur dan bingung naon kalau sono ae kacamata tebu abi mah turun ke rumah ya teh eh ulah ngomong-ngomong gendut atuh teh kira-kira ngalit gitu. Halo, aku. Nah, ieu mah lanceuk pangbageur-bageurna. Tembae. Ngan teh kurang tenis ya teh, kopi hideung belum dipucetkeun. Halus teh kuluna. Pacak. Bulut kula. Pucetkeun ah. Bayun, api nyarian, makanya ini terlena meja ya. Eta nolah langsing, nolah kaniung diharap, pari ibu-ibu, nolah letik. Kita jadi dulu ya, Bayun. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Khusus.